Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujung betepang di prawargi sadayana dina acara nu parantos manuh nyaeta dongeng Sunda anu digarap ku Bahanom Kartawijaya. Oge dina nenget ena Bahanom baris neraskeun hanca garapan anu katunda nyaeta dina carios nyeringeusna anu dina dua dinten kapengker. Atuh kumaha ieu carios anu salajengna, kumaha ieu carita anu salajengna sumangga atuh sok kapararayun sakabehna. Harita si Udung sanggeus di jero imah. Kek we manehna diuk dina di ruang tamu dina korasi. Aineng Jubaidah ngaleos ka dapur. Mantuan inungna nyiapkeun keur dahar pas sore. Tarita inungna geus beres masakna. Ari bapana nyaeta init heula ka masjid. Waktu harita teh. Neng Jubaidah jeung inungna geus nyiap-nyiapkeun dina meja makan. Dahareun sakumaha biasana. Sanggeus beres tuluy ngagoroan si Udung anu keur nyangheuy dina kursi. Bari sungar sengir si Udung ge da emang geus karasa perihun beuteungna. Maklum meureunan harita teh manehna can dahar ti imahna teh. Eta Akang. Ayo tolong tuang heula. Sok mangga. Sanes mangga. Ayo, mamola ayo mamola. Pasti dah Kang Udung tacan mamnya. Atos tadi atos. Ah, bohong. Kitu cek Neng Jubaidah. Bari keukeuh ngajak si Udung pikeun dahar ngariung. Ari si Udung api-api manehna teh jaga imeh semen mencera urang mah. Padahal ari beuteungna mah kukurubukan. Nyaan Akang moal mah. Ah, sok we mangga Neng, mangga. Ari ai moal mah atuh nya wios atuh. Abdi bade tuangna sareng mamah. Nya eta nya mohon-mohon. Mohon-mohon. Itu cek si Udung bari rada kecewa. Hayangna meureun dipaksa. Itu. Beuteung mah rasa lapar. Ningali Nyi Jubaidah ngaleos teh si Udung molohok. Bari teu lesot molohokna nuturkeun ka Neng Jubaidah anu ngaleos ka jero. Ari geus di meja makan pok kadenge inungna nyarita ka Neng Jubaidah. Ari itu si Akang itu Udung lain gera ajak atuh. Neng ajak mam ngariung di dieu. Nya da kitu Ning alimeun. Nyaros nama atos. Maneh mah ajak bisi raun lain kuna naon. Atawa jungjung maneh atuh ditu dahar misah. Jungjung maneh bisi raun ngariung jeung kolot meureunan. Nya tuh abdi bare nyana kieu dia. Hiji we ku kuduaan. Jungjung kumaha maneh we. Neng Jubaidah ngalas rada gede. Mawa senok dua dari tatem bermaksuna sapiring kuduaan jeng si Udung da bisi eraeun ngariung jeng kolot mah. Ari si Udung sajoroning manehna ngahuleng teh nyebakan beuteung. Ari kaera gede, ari kalapar gede deh si Udung mah waktu hari teh. Aduh, alah. Dahar mana sih kan ayo.
jeung naon jeung dahar yeuh. Aing ah. Nah, si Neng, lain paksa atuh. Ah, meni aing teh jeung era jeung naon tapi hayang nyatu di teh hayang nyatu. Hayang dahar aduh, ampun euy. Alah, siwan we atuh aya nawaran deui. Atawa maksa di dahar. Kitu geureun teh sate si Udung waktu harita. Sahabat manehna keur ngalamun bari ngusapan beuteung kurunyung Neng Jubaedah mawa sangu meni mucung deungeuna misah piring gek gigi diuk pikeureun si Udung bari nuna sangu dina meja. Aduh, nah Neng make tuang di dieu atuh lain di ditu jeung si Ma. Abdi teh ngajak adi si Akang Udung isin sok duaan aja yang abdi dulu duaan sok tong isin. Ah Neng mah meninggal repot atuh wios we atuh kan bayi sok we neng we nya duang. Ah Akang mah pasun sok duaan sok duaan pokoknya duaan mam duaan gitu cek. Neng Jubaedah bari ngasong-ngasong sangu ka si Udung. Nya atuh ari maksa mah. Ah, Akang tuang ye sok atuh duaan. Si Udung jeung Neng Jubaedah jongjon dahar sapiring kuduaan. Malahan mah katingali si Udung mah rada mineng nyukna teh. Eta we Neng Jubaedah mah karek sakali si Udung mah geus tilu kali ngahuapna teh. Katingali si Ganu laparna teh. Atuh Neng Jubaedah oge kadalekan. Bari ngagarantas dina hatena. Ah, Kang Udung mah era Neng eta meni meakeun. Mam oge meni meakeun. Ah. Kitu. Cegeureun teh hatena Neng Jubaedah waktu harita. Si Udung meni nyahnyehnyo bari jeung teu lila saalas teh geus beak deui. Bade ditamehan deui Kang, tamehan deui nya. Ah atus wareg aduh wareg ieu iya. Nyaan wareg tos mama saep laras asli wareg duh. Cek si Udung bari seruput nginum. Manehna kacida pisan karasa non teh lah. Wareg karasa seubeuh meureunan waktu harita. Sanggeus beres dahar. Beres nginum. Tuluy we si Udung ngabaheuhay, Neng Jubaedah ngaleos di kajero. Maksud lah nganterkan piring meureun ka dapur. Waktu nyerelek beki peting. Harita inung bapana Neng Jubaedah pamitan ka si Udung rek sare ti heula. Eta Ujang ai mama bade ieu we ah bade ti payun eta tunuh sok we sing jongjon ngobrolnya harita cantara runuh mah lamun Ujang rek monok tuh diri tutup di kamar anu payun nya sok we bisi tunuh bisi keungui wengi sok monok we teu naon dirinya tuh ditutup. Cek inung Neng Jubaedah bari nuduhkeun kamar anu dihareup. Sanggeus kitu manehna ngaleos ka jero. Maksudna rek sare. Anu aya di ruang tamu ukur Neng Jubaedah jeung si Udung. Harita si Udung sanggeus nyangeuy manehna meureunan tos barang dahar da eta we tos dahar teh ngabuih we ngemil kana keripik. Kabeneran dina meja teh disuguhan keripik sakelar gede keripik talus
hampir beak di gereja ku si Udung. Dina simpena peuting dipapaes ku suara cicir jeung jangkrik. Kalayan bebence anu ngalokan sakapeung kadenge aya hawar-hawar suara manuk uncuing jeung bueuk patemalan. Malum kayaan di kampung manuk-manuk peuting teh sok dadi sarada. Kadang-kadang dikecerekan ku suara toke anu ngear di pipir imah. Si Udung asa ku betah tumanina. Kusabab manehna dibarengan ku pamepes hate beubeureuh anu meungeus maneuh. Nu geulis pujaan atina dina waktu harita. Si Udung berbunga-bunga muncul ayeuna mah. Katingali sumangetna kacida pisan. Edan, Neng. Lamun akang ieu misalna monok di dieu moal naon kitu? Ah, nyamoal atuh akang da misah kamar. Pan tadi ge si ma miwarang upami tuluh cenah sok bobo di ditu. Oh nyanya, oh janten upami tuluh bobo. Nya upami tuluh bobo. Nah kumaha kitu? Mana we abdi teh pami tuluh lumpat kitu. Ah, akang mah. Ceuk Neng Jubaidah beri manja. Ari si Udung gagaro kana punukna corangan leungeuna meni asa araratel hayang gepluk-gepluk we kana pingpingna Neng Jubaidah. Anu harita Neng Jubaidah geus siap-siap make baju sare katingali meni kacida pisan seksina. Malum Neng Jubaidah awakna jangkung gede. Istuning bahenol nerekom matak pogot anu nempok. Si Udung delek deui juru panonang ngadelekan ka Neng Jubaidah. Neng Jubaidah anu tungkul lantaran mimiti manehna rada gempeur. Nyerek peuting nyerek gararempeur teu pararuguh keur Neng Jubaidah. Acan muhrim. Oh, kumaha tuh orang gendos we. Nami. Gendos nami kumaha ri akang? Nya, nami Neng ganti ku muhrim. Meh, gancang muhrim. Ah, Neng mah meni sok kada rese. Hari akang sok kemana wae manya. Maksudna sanes ganti nami muhrim teh kang. Lamun urang tos nikah kakara bobo sareng. Oh kitunya. Nya tuh kengeng upami tacan tacan sah mah tacan halal mah urang teh tekengeng iu tekengeng bobo sareng. Oh kumaha tuh pan bernan sami sawangi teu bisa bobo bareng kumaha ari Neng. Sawangi kumaha ari akang maksadna? Ceuk Neng Jubaidah kerung teu ngartieun kana bahasa nasi Udung. Nya kan ayeuna malam malam Sabtu yeuh. Sami Neng malam Sabtu, akang malam Sabtu jadi nya bobo bareng we. Maksadna kumaha sih ah akang mah bingung abdi mah. Nya bareng. Bareng sawangi. Neng bobo di kamar Neng. Akang bobo di kamar Payun. Nah bobo weh pan bareng. Mane mana weh teh
sanes maksana tekengeng sagebrug, tekengeng duaan, bobo duaan. Oh, gitunya. Kumaha upami entong bobo duaan tapi sakamar? Maksud akang? Nya urang teh asup ya sakamar tapi tong bobo bilih tacan muhrima. Atuh datunuh meureunan. Tang, tos tunuh kakara bobo masing-masing. Neng Jubaedah beuki lieur. Da malum Neng Jubaedah mah meureunan lain jiwana lain jiwa heureuy, lain jiwa bodor. Matak saomong-omongan si Udung teh sok di anggap serius we. Dianggap lain heureuy kitu. Akang mah liur abdi mah. Abdi mah bare bobo abdi mah liur. Ih, tong waka. Akang moal ngalilieur. Kadieu lah kadieu sing caket. Bare naon? Kadieu bare mere beja. Asa kuat dirinya ada kadangu. Ih, bisi kadengean ku cak-cak bodas. Cek si Udung harewas. Ari Neng Jubaedah ulah pilih kaluhur kana lalangit kana dingding. Ari Neng nuju milarian naon? Nya milarian cak-cak bodas. Bilih aja cak-cak bodas pancik akang. Aduh. Ah, dieur. Nya sok milarian cak-cak bodas nepikeun ka 3 minggu oge da moal aya atuh. Pancik akang milih aya. Ah, Neng. Maksudnya bisi kadengan ku batur. Taya batur atuh sok pada nyarios naon. Kadieu cing deket. Itu cek si Udung bari ngabedol leungeun Neng Jubaedah. Tuluy Neng Jubaedah ngadeukeutkeun ceulina kana bibir si Udung. Tuh celangok we ku si Udung teh dicium. Atuh Neng Jubaedah ruwaseun campur era. Campur seneng mereka mencera burak ayam. Katingali banget na Neng Jubaedah berem eraun. Ari akang mana cuam cium ye mana tu wawartos hula. Dah wawartos milih Neng Alim. Nya atuh merenan ayu wawartos hula mana Neng oke. Di pikiran hula. Wah, Lila di pikiran hula mah. Gitu cek si Udung. Waktu harita. Harita si Udung culang cileung, pikiran geus lain. Pikiranna pinuh ku rasa anu teu pararuguh. Buh breh naremongan kaendahan-kaendahan. Kabayang lamun Neng Jubaedah aya dina gigireun manehanna dina tempat sare. Kabayang mun Jubaedah pokona mah geus mimiti kotor we si Udung. Si Udung pikiranna geus karanjing geus nu lain-lain. Kamar payun liu. Mane naon? Di situ ngobrol na. Aku mah lamun ke si ma kadieu ek ningal moal tempuh hula kuning kari tu ka kamana tos tali berat acan. Mane naon atuh? Pokona mah ada sesuatu weh. Alim ah siun. Maka jeng siun apaan dibaturan ku akang dari itu. Cok si Udung bari cengkat tuli ngagusur Neng Jubaedah. Aya Neng Jubaedah aya embung, aya hayang, aya panasaran, aya siun. Pabeulit dina pikiranan. Neng Jubaedah digusur ku si Udung dibawa ka kamar hareup. Saanggeus nepi ka kamar hareup tuluy dibukakeun pantona. Jepret ku si Udung dikunci.
Neng juga enak diliukin di naris bang. Bari ketingali. Neng Jubaidah gempur tepararugu. Jantung Neng Jubaidah dag digduk. Aya sieun aya panasaran. Aya hayang meureun. Nada geus dewasa Neng Jubaidah oge waktu harita. Si Udung gek gigireun Neng Jubaidah bari pok ngomong. Ngarewos bari sorana hasesos kos entog. Si Udung ge ngahegak can ge nanaon geus ngahegak siga nu cape. Kumaha we ningan ngahegak kos anjing tos lumpat. Neng, kuka upami akang upami akang naon atuh meni terpugu. Kalka seserian akang mah. Harita Neng Jubaidah di naon kitu diteken digoledageun ku si Udung dina risbang. Harita Neng Jubaidah teu bisa kukumaha rek ngajorowok sieun ku inungna kanyahoan. Kapaksa ngahep-hep nurut kana sagala anu dititah ku si Udung. Harita si Udung ngagoledag gigireun Neng Jubaidah bari baragada-baragada mukakeun baju. Tuluy weh ku Neng Jubaidah oge ditanya. Nah kak ye entong muka baju. Nah teu kengeng muka baju. Akang mah ieu hayang dipencetan. Aduh, hayang dipencetan sakali ewang. Ah, abdi mana teu nyari awak. Nya akang sok pencetan. Pangerokeun. Mana akang asup angin? Nya ting asup angin, ting asup gudang ieu teh. Sok atuh. Ari mana we teh bade naon we abdi mani reuwas. Dari pemikiran Neng bade naon atuh. Ya Neng motong sokotor pemikiran deh. Ya kecuali lo pemin Neng hoyong. Ayo wae. Hoyong naon ih. Gitu Neng cek Neng Jubaidah bari ngagebug si Udung. Atuh si Udung hari tanang kuban krik. Ku Neng Jubaidah dikerokan tongongna. Tepikeun ka paparengkelan waktu harita. Baleureum teh Neng. Kirang-kirang beureum sok cing tarik atuh. Si Udung dikerokan ku Neng Jubaidah bari jeung teu make minyak teu make naon atuh puguh. Si Udung oge paparengkelan. Sanggeus karasa asa perih. Pok ka si Udung nyarita ka Neng Jubaidah. Ah, tos Neng, tos. Aduh, alah, nah kieu Neng. Kumaha? Aduh, nyeri ngeusna Neng. Aduh, alah. Cuk si Udung bari gutakitek teu kuateun. Tongongna meni beureum-beureum teh lain beureum ku angina kaluar. Beureum ku pori-porina. Saolah-olah dikoetan atuh da dikerok ku duit teu make minyak. Atuh puguh we. Perihun si Udung. Perih, Kang nyeri. Nyeri ngus nak iu ning alah. Alah, ampun ning ah. Cek si Udung waktu harita. Pada wargi sadaya. Mung sakitu nu kapihatur dongeng Sunda anu digarap ku Bahanom Karta Wijaya dina jejer carios nyeri ngeusna. Dina jilid anu kadua kalayan jilid anu pamungkas insyaallah dina sanes waktos urang patepang deui dina carios sareng judul anu benten kalayan masih tetap dina 2U Usman Udung dongeng Sunda Bah Anom Karta Wijaya dina channel Si Amoy. Kade
dibantos, ngesereken, dibantos, komen, like, anu tajan subscribe, war pangwartosankeun. Ku balareanya anu mika cinta tur mika resep karena wanda dongeng heureuy anu digarap ku Bahanom. Sakitu nu kapiatur, cag. Urang tuna dihanyuang siang teun dihaneuleung sieu mangsa datang urang sampeur deui. Insyaallah isuk pageto urang patepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios ka sakabehna.